Cek Kangjeng Nabi aya seorang hamba anu dititah milih ku Gusti Allah baina ayyutiyahu zahratad dunya, antara kemewahan dunia jeung kemewahan ma indallah, fakhtara ma indallah. Hamba tersebut memilih kemewahan anu aya di Allah. Teu pernah sebersit tai kuku acan Kangjeng Nabi mencintai kemewahan dunia. Teu pernah segede sireum-sireum acan Kangjeng Nabi resep kana dunia, menganggap dunia teh bangke. Pernah sahabatna ditanya, itu naon? Bangke tuan. Nu bogana resepeun henteu kana bangke? Nu mantak dipiceun ge teresepeun. Allah leuwih tersepeun kana dunia tibatan nu boga bangke terhadap bangke. Kangjeng Nabi mah eueuh setik-etik acan cinta dunia. Ketika teu aya cinta dunia, eueuh nu ngahalangan. Nu mantak Habib Roza Kaji Pendi teu bisa hiber, berateun ku Vespa, berateun ku Mio, berateun ku Avanza, karung goni geus ambalayah di otakna. Wah, otak teh lain pinuh ku Allah, tapi bermacam-macam. Nu unik deui resep ka urang Lampung nu putih anu galak teh ka salaki. Iya, ndek hiber berat ku Vespa, ndek hiber, oh malah hayang kumaha carana cek Fudoli ieu hayang ganti, hayang ganti ye cek tina Avanza ka Kijang, alhamdulillah geus ti Kijang hayang ka Fortuner. Pancena kieu ngomongna kitu, nyanana ngomongna kitu, sok Fortuner di Inggris-Inggriskeun. Eta lah nu mawa teu bisa hiber.